Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sirawi ngagerakeun leungeun katuhuna. Aya geteran kakuatan anu kaluar tina leungeun katuhu Sirawi anu saterusna neumrag kana tangtungan badan siluman lemur sora. Kajadianana memang hebat, harita siluman lemur sora ngudupruk deku. Mangsa katemrag ku kakuatan anu datang. Sauk, wus, kudupruk. Siluman lemur sora ngudupruk deku, leles taya tangan pangawasa. Sirawing maju di dua lengkah ke hareup neuteup ka siluman lemur sora bari terus nyarita. Ampun aja kuring lengrek ngakaya ka Andi ka lemur sora. Ngan kuring kapaksa kudu ngabuktikeun diri yen bangsaning manusia mibana kakuatan anu leuwih punyul. Kuring teboga karep hayang nandasa kasasama. Heuh, kasasama makhluk itu. Gunakeun kakuatan Andika sangka nyaho kumaha hubungan antara kuring jeung Sang Hyang Roban. Siluman lemur sora anu tadi garang teh harita ngadadak jadi leungit kagaranganana. Neuteup ka Sirawing harita lemur sora terus nyarita sorana bangun taya tanagaan. Andika manusia anu punjuling ilmu. Lalu masa salah jeung gagabah. Kakarahnya hayeuna Sang Hyang Roban ngalaman kajadian seperti kaula. Ulihkeun kekuatan kaula Rawing. Kaula moal arek kumawani gangguh deui Andika jeung kulawarga Andika Rawing. Kaula rumasa katitih ajih pangarti kekuatan Rawing. Sirawing bari museurkeun panepteupna ka siluman lembu. Terus ngangkat di leungeun katuhuna ka luhur bari nyarita. Dasan oge tina naon. Sabab geus teu boga tekad naon-naon deui ka kuring. Ku kuring oge moal terus dia naon. Jadi ayeuna mah anjeun moal kuna naon kitu. Pulih deui kakuatan anjeun lemur sora. Sirawing nurunkeun leungeun katuhuna. Siluman lemur sora ngacurung kunung nangtung. Ngarungkuhkeun awakna ka hareup bari nyembah ka Sirawing terus nyarita. Andika nyada manusia anu punjuling papak Rawing. Kaula ngarasa bagja tepungeuh jeung Andika. Kaula janji moarek wani ganggu deui ka Andika jeung kulawarga Andika. Mun aya nu wani ganggu ti makhluk gaib anu sejen, kaula anu bakal ngabelaan.
Kaula pamit, Rawing. Kaula pamit. Riak. Riak. Tanuh ngariak di siga anu kulini. Angin ngegelebu. Las jirim siluman lembul sora ngilas lengit. Angin anu ngegelebu jeng sora ajag anu babaungge ngadadak eureun. Manggali bibirna calangap bari panon malotot. Bangun anu kasih makeneh. Sirawing diuk di tempatna terus nepak tak tak manggali anu harita terus ngagurubu kaget. Alah, aduh. Ih, ulah terus kamalina aku kagetnya manggali. Iya, Jang. Nepikin kacalangap gitu juga bayawak. Kumaha mun ramatuk asuh. Geus aman, Mang. Iya. Ini suatu peristiwa yang betul-betul aneh dan menegangkan gitu, Jang. Ya baru sekarang membandungan kejadian seperti ini, Mang. Aduh, Manggali menjadikan hampir kabur pengajian, Jang. Yang dibayangkan tadi sama Manggali, Mang. Kita tidak akan selamat didatangkan makhluk yang seperti itu mah gitu Jang Awing. Tapi ternyata menjadikan dapat diungkul lantas siluman lembu sora yang garang teh Jang Awing. Ayeuna mah kajian geus tenang jeung aman Manggali. Jadi geus meujeuhna urang sare di jero saung. Apadan isukan Manggali kudu terus mulang ka kampung kahuripan ni. Ngabejaan Saraswati. Ngeunaan kayaan Awing anu nungguan di dieu dibabakan paningtriman. Jadi Manggali mah teu kudu naon teh mangaruhan ku caritan ka Saraswati. Sangkan daek milu maturan Awing di dieu nya mah. Jadi ngeunaan haeta mah kari kumaha sikep jeung kaputusan Saraswati, Mang? Ya siap. 86 Jang Awing ah. Hanya saja yang namanya Manggali menempuh perjalanan untuk mulang sendiri deh. Ya mulang sesoranganan gitu Jang. Terus terang menjadikan akan merasa kurang percaya diri kalau Manggali tidak diberi kekuatan untuk menjaga dan membela diri gitu Jang Awing. Ya seperti itu. Seperti waktu hari-hari yang lalu agar Manggali itu menjadikan bisa mengaku lagi jawara idaman yang disukai kaum wanita gitu jangan. Betul dah Nyawing ya. Nyageun. Isukan we pas Manggali rek miang dibekelannya. Ayeuna mah geus majina sare mah ah. Jeung nadi geus ngalengut nya tadi teh ya. Geus teu kudu di pikiran naon-naon, sing tibrawe sarena ayeuna mah Manggalinya. Ayo mang ah. Si Rawing geus kitu mah ngajakan Manggali asup ka jero saung. Dina poe isukna isuk-isuk kene Manggali geus pamitan. Samemeh init Manggali ngajakan heula sasalaman ka si Rawing bari nyarita. Manggali sekarang akan menjorong lampah gitu Jang. Untuk mulang ke kampung kahuripan Jang. Dengan demikian berikan bakal kekuatan untuk Manggali agar membogaan kemampuan dan kekuatan untuk ngebela diri gitu Jang. Dengan demikian akan menjadikan regreg dan percaya diri buat Manggalinya ya. Dengan demikian ya Manggali sekarang sasalaman dulu dan sekaligus berpamitan. Manggali sasalaman jeung si Rawing. Bari sasalaman si Rawing terus carita. Umat. Ngeunaan kajadian tadi peuting mah ku Manggali teu kudu diobrolkeun ka Saraswati nya mang umat ye. Amanat ye. Anu penting tempat nu dimaksud ku Awing geus aya kitu. Mun Saraswati boga sikep jeung kaputusan pikeun maturan
ku Manggali dijajapkeun. Sakitu we lah, nu penting ditepikeun ku Manggali mah nya. Kumaha ka Haji Manggali? Iya, siap 87. Siap 86 Kang Awing. Sekarang Manggali akan mengeluyur lumampah, doakan saja agar menjadikan lancar di perjalanan ya. Dijajabkan ku paneuteup Nasirawing, harita Manggali terus ini tek mulang ka kampung kahuripan, ngabejaan ka Saraswati. Caturkeun harita di tempat sejen baraya cakra. Kirawan cirumang sang mundina alam kiwari mah tabuh sawelas berang. Harita Ki Hambaraka jeung Guntara anu keur lumampah nyelang leureuh heula di si jalan anu keur disorang. Dariuk dina handapeun tatangkalan. Ki Hambaraka anu harita keur cumarita. Sirahing kudu gancang bisa mangihan si Aja Sutra sagudeuh. Sakumaha parentahna si Jugel Bungung teh? Eta si Aja Sutra teh kudu diparenan ku Sirahing. Geus kitu urang kudu nyangkalak salah saurang keluargana Sirahing. Sabab si Jugel Bungung ngarasa hina mun kudu ngadatangan Sirahing. Pikeun tarung ijen jajaten. Hartina kudu Sirahing anu datang ka paguron Tapak Naga euy. Oh, Naga Sakti. Tapi aing masih kere cangcaya sargun euy. Nah, bakal mampu kitu kira-kirana si Laing merenan si Aja Sutra. Sabab ku ijiran aing mah ilmu silat si Aja Sutra teh leuwih hebat ti Laing sargun euy. Punten pangersa, punten. Ulah nyareos kitu pangersa. Tadi sadacana urang biang. Sumuhun pangersa mah teu uring. Abdi dibekelan kakuatan ku Mbah Jugel Bungung. Mung saukur sasalaman. Namung saur Mbah Jugel Bungung, punten ya sare sombong, punten ya. Abdi tos mibana kakuatan sareng kamampuan ilmu silat anu langkung puncul ti Aji Sutra. Janten punten, ngeunaan parentah khusus merenan si Aji Sutra mah eta tugas abdi pangersa. Kuayana kitu punten ye. Pangersa tos henteu kena cangcaya deui kana kamampuan dari abdi pangersa. Si Jugel Bungung kakuatan ilmu Tapak Naga Saktina memang hebat sargun euy. Nah silahi. Aing kudu ngaku sacara jujur kana kehebatan kakuatan ilmuna. Terus si Laing geus nyaho aya di mana ayeuna eta si Aja Sutra teh? Tenang pangersa. Punten ye. Abdi aya nu ngawartosan pangersa. Nuju aya di mana ayeuna eta si Aja Sutra? Janten sakumaha parentahna Mbah Jugel Bungung, di mana engke abdi tos beres merenan si Aja Sutra? Urang tas ngabujeng ka kampung kahuripan we. Namung punten ye. Numutin pangersa saha keluarga Sirahing anu bade dicangkalah ku urang teh. Dijadikeun tawanan. Pikeun mancing kadatangan Sirahing teh. Punten ye. Kedah eces jelas. Kedah aya kacilasan heula. Nah Saraswati atawa si Jaka Sinangring. Punten we ye. Ses kudu ngon. Supados aya dina kacinekan we. Maksud abdi mah kitu pangersa. Cek hitungan aing mah anu bakal gampang mah nyangkal si Saraswati pamajikan Sirahing euy. Ngan mun di kampung kahuripan aya si Jaka Sinangring eta mah aing kudu mikir heula sagun euy. Ke. Nah Sirahing pake jeung keke heula sagala. Keke sedap ya. Punten ya. Nah ngawo kedah ngemut heula sagarupi pangersa. Punten ya. Abdi sare selancang. Munguping pangersa nyeros kitu. Kabdi lagi tanda tanya gitu. Punten ya abdi jantan galuh emutan. Lah pangersa ngalau semua mampu gitu. Ngungkulan ajen pangartina si Jaka Sinangring. Atau napi kumaha. Nah Sirahing. Aing geus meunang katerangan ti Siluman Ratu Begu sargun euy. Jaka Sinangring mun dina mangsana jeung hareupan bahaya maehna sok meunang bantuan jarak jauh ti Sirahing anu jadi bapana.
Mun dina kaayaan anu sawajarna dina hati teu meunang bantuan jarak jauh ti Sirawing, tangtu we ku aing bisa diungkulan anjeun pangartina si Jaka Sinangling teh sareun euy. Anu matak ceuk aing ge anu leuwih gampang mah nyangka laki Saraswati sareun euy. Hayu Sirawing. Namung punten ye. Punten pangarsa ye, punten punten. Abdi sanes nyomongkeun diri pangarsa. Kayaan diri abdi ayeuna tos dipasian kakuatan sareng kamampuan ti Mbah juga manggung. Punten we sanes bade nepak dada. Mungku pangemut abdi mah pangarsa asapira aku pami pangarsa sareng abdi babarengan ngayuna si Jaka Sinangling. Urang teu mampu hungkulan acir pangartina. Punten ieu mah name sawangan kitu sawangan abdi pangarsa. Iraing kudu ngarti sagun euy. Asli. Kangarana si Jaka Sinangling mun geus dibantu ku Sirawing anu jadi bapana. Sok sanajan ti jarak jauh bekal kakuatan jeung kamampuan Iraing ti si juga manggung digabungkeun jeung kakuatan ilmu aing cantang tu bakal mampu pikeun ngukulan si Jaka Sinangling mah sagun euy. Sabab aing geus nyaho nepingkeun ka mana kakuatan jeung kamampuan Iraing ti si juga manggung. Anu matak anu hayang bisa gancang kasaksian ku aing mah tarungna si Jugel Manggung ngalawanan si Rawing. Eta anu jadi kapanasan aing mah sareun euy. Guntara ngahulang sakeudeung si Ganu keur mikir, teu lila terus nyarita deui. Memang aya laras oge teu disaurkeun nami ku pangersa teh. Upami kitu mah punten ieu mah. Nemuteun emutan abdi kitu pangersa. Urang cirekeun we anu mah. Anu bakal jadi sasaran urang teh tos we Saraswati pangersa. Namung punten ieu sanes bade ngatur ka pangersa ieu mah. Tapi pangersa oge tangtos satu jeung penting nya. Aing satuju sargun euy. Satuju. Memang anu kudu jadi sasaran utama pikeun dicangkalak mah geus si Saraswati euy. Pamajikanna si Rawing. Sabab Iraing ge geus meunang beja lin si Rawing mah keur eueuh di lembur, heuh di kampung kahuripan lin. Sumuhun leles-leles. Si Rawing teu aya di lembur pangsa. Eta wartos teh ti jalma anu tiasa dipersanten. Punten ieu. Ngeunan si Haji Sutra ayeuna minang monok nganjang karanda anu lelah Nyi Mumun eta teh pangsa. Taita wartos ge di jalma anu sami kitu pangsa. Si Haji Sutra jadi teu betaheun cicing lila nya euy. Heuh atuh da kudu neuleukeun sigiran unggal poe gegentetan terus meureunna nya. Pasti panas jeung jadi hate. Heuh teh si Sarji kitu. Dapat meningang ka ieu sarua we da lalaki. Beut aing ge mun ngalaman ka si Sarji bakal sarua sarua euy. Heh lain. Pamajikan direbut di kawin batur. Dulang kuring ditutup ku batur. Aduh, euy, heuh geusi juga manggung. Masih kena beuki geuningan teh kana urusan bikang masih sargon eta teh euy si juga manggung teh sargon. Oh, sarua we jeung aing teh. Pangaranan ngaliwat mah euy. Beuki kene euy, kesehatan teh euy. Punten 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 pangarsa. Sangham abdi mah sumuhun pangarsa ulah bade ngomongkeun awon li pangkeureut Mbah Jugul Manggung. Punten ieu. Ulah kasinggung pangarsa. Namung urang apantos ikrar janji pangarsa. Sumpah pikeun tunduk manuk bakti diri sebat tanaga. Punten ieu. Moal bade bahak kana parentahna pangarsa. Jantan punten sanes kula naon pangarsa sanes. Upami pangarsa ngagogoreng Mbah Jugul Manggung ti tukangeun, punten we bilih ieu mah abdi kaceplosan nyeroskeun pangarsa di tukangeun mah sok ngagogoreng ka Mbah Jugul Manggung pamimpin urang kitu. Mantang kitu si lain sargun euy. Hah si lain. Ulah atuh euy. Manya ieu lain rek tegang ngabejakeun aing ka si Mbah Jugul Manggung. Hah si lain.
Kan gitu ilahin Sargun. Tadi mah dewek teh kalepasan ngomong Sargun. Ngabayangkan mun aing jadi si Aji Sutra. Gitu. Bagus ya. Untuk ngebahas di masalah lu gitu batu teh. Cek aing mah mending urang datangan ke imana si Mumun euy. Anu minang di anjangan ku si Sarji. Heuh, da geus nyaho ilah meureunna nya lamun eta randa anu ngaran si Mumun teh nya. Si Mumun terang pangarsa teh. Urang langsung we ayeuna ka tempatna si Mumun pangarsa nya. Pasina oge si Haji Suta keur aya di ditu. Hayu pangarsa ah. Ki Hambaraka jeung Guntara harita neruskeun lampahna. Sedengkeun di salah saeji lembur harita Haji Sutra keur aya di jero imah di baturan ku Nyi Mumun. Randa anu karek boga anak hiji kitu ge, umurna teu lila deui. Umur sataun terus maot. Haji Sutra anu nyobaan mapalerkeun hatena lantaran kirana jadi pamajikan anak Mbah Jugo Menggung. Harita jadi mineng nganjang ka imahna Nyi Mumun. Saperti dina kayaan harita di jero imah, dariuk dihandap di amparan samak dina kayaan ngarendeng harita Nyi Mumun anu keur cumarita. Pada iraha tukang aji. Mohon hubungan urang teh diresmikeun. Saeuna naon Kang Aji? Ngarana luasa sareng tenang we ka urangna. Ari tos disalametkeun mah. Sareng isin we ku tatangga Kang, dapat cenah oge bakal sumbang sorana margi Kang Aji. Sumping ka dieu teh sanesa ka dua kali geuningan. Tenang heula atuh Nyai. Sing sabar Nyai. Akang janji hubungan urang pasti bakal diresmikeun, hartina urang bakal ngalarabi. Jadi salaki jeung pamajikan gelis. Akang terus terang keur neangan heula waktu anu hade ieu teh Nyai. Lain naon? Keur bakal jeung kakayaan mah akang teh teu kurang. Tapi dina waktu ieu mah imah jeung sakabeh pakaya akang dihaku mangkeluk anu lah si Mbah Jugo Menggung Nyai. Apa diobrolkeun kan nya oge? Pamajikan akang kalah ka dikawin ku eta mangkeluk. Jadi akang keur mikir ieu teh, neangan kasempatan anu hade rek maling kotak perhiasan keur bekal urang rumah tangga. Kitu tah Nyai. Abdi kita ngahartos Kang. Kumaha kayaan Kang Aji dina waktu ayeuna. Namun diusahakeun ulah lami teuing Kang. Margi saesna naon Kang? Upami Kang Aji sering mondok muet di dieu. Saeuna naon Kang bilih digerebeg warga ieu lembur Kang. Mun da anu rugi mah tetep aya pihak istri. Mun Kang Aji dugikeun ka janji mah. Akang moal nepikeun ka jali janji atuh Nyai. Sing percaya ka Akang. Betira ku Akang rek tega ka Mumun. Anu geus bisa ngubaran ka nyeri hate Akang. Sabar heula we. Ke tilu poe deui Akang tangtu bakal bisa meunangkeun eta kotak perhiasan. Cacakan mun harta kakayan Akang teu di pihak atau di hak yang dikawasa ku mangkeluk atawa adol kawasi Jugo Menggung mah. Nyai hayang naon wae moal burung dicumponan Nyai. Mending kana dikegepan heula we namanya ku Akangnya. Aji Sutra ngadeukeutan ka Nyi Mumun, geus kitu dirangkul bari ngomong lalaunan. Anu gelis pujian hati Akang. Teu kudu ngarasa sangsaya gelis. Akang warek cinda tina subaya. Saukur popoyan deui hubungan urang bakal diresmikeun. Jadi eta mah Akang kudu kedah naon masa Kang Aji teh Kang. Aduh, yeuh nangkepna ulah pagapageut tingan tukang abdi eungap Kang. Ih. Oh, sia Kang Aji mitu pieng balanya wae teh pada dadah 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 dengan tenang saya Kang diin anu diutuk-utuk Kang. Ih, eungap abdi ni ih. Ulah ulah. Sia Kang mana ni? Aji Sutra geus bisa nahan bedahna nafsu birahi sigana mah.
Geus rek karungrum nyimumun tapi Aji Sutra jadi kagetin waktu di lebah buruan imah ngadenge suara Guntara anu nyarita nitah kaluar ka manehna. Asok kaluar ilaing Aji Sutra, kaluar. Kaluar sia. Dewek nyaho ilaing keur aya di jero imah. Lain waktu nanggegepan rada deui sia. Asok kaluar si laing. Mun ngarasa jadi lalaki jeung boga kawani. Kaluar Aji Sutra. Puguh we Aji Sutra harita jadi hanyelu jeung amek anu lain dikieuna. Cengkat nangtung terus nyokot pedang naga wulung. Ngararet ka Nyimumun bae nyarita. Akang ieu kaluar heula Nyai. Nyai ulah ka mana-mana Nyai cicing we di jero imah. Si Guntara geus wani kurang ajar teh si goblok teh. Ulah kaluar Nyai. Aji Sutra harita bari ngajingjing pedang naga bulung anu masih di sarangkaan terus muruk kaluar ti jero imah. Brai panto dibuka. Katingali Guntara nangtung di tengah buruan imah. Jelah cilung celagadab. Aji Sutra harita mancuh dina tangtunganana di hareupeun Guntara. Dua tetepan bantrok. Guntara nyarita di barung jeung seuri. Sarji. Wayah kemalin waktu nanggekepan. Sarji, dewek aya nu ngabejaan ilaing beh unggal poe aya di imahna Nyimumun. Jadi ulah kaget pun dewek boga sikep jeung caritaan saperti kieu. Sabab dewek ayeuna meunang parentah tina jadi pamimpin nya tambah cugul manggung. Aji Sutra neuteup seukeut ka Guntara bae tos nyarita. Meunang tugas naon si laing ti si cugul manggung Guntara? Si laing bener-bener geus boga harga diri deuleuh sia. Ngalecakan bujuna si cugul manggung. Dewek meunang parentah timbah cugul manggung. Kudu merenan ilaing sarji ulah ajar. Bodar segedeg di sia. Sabab kayaan si laing tebedan icucuk sia. Sareceuk. Jeung ngarah ilaing ge. Bebasina siksaan perasaan we. Unggal poe. Kudu ningali kirana urut pamajikan. Gegen tetan terus. Jeung mbah juga manggung. Nyiak berem beungeut Aji Sutra. Langsung ka hudang amarahna. Serepet. Aji Sutra langsung mesak pedang naga wulungna. Serog ngawangun pasangan bari nyarita. Si laing benar-benar geus bosan hirup sakurang ajar Guntara. Boga karep hayang binasakeun dewek sagarupa sia. Boga kamuan ilmu silat anu ngan saukur pas-pasan rek meunang dewek sia teh. Guntara, ngimpi sia teh goblok. Si laing kudu nyaho sarji. Bondina kayaan anu sawajarna bisa jadi ilmu silat ilaing anu leuwih punjul. Tapi kayaan dewek ayeuna beda ti biasana sarji. Sabab dewek dibekelan, diberi kakuatan jeung kemampuan ilmu silat anu kalintang hebat. Jadi ilaing anu ngimpi mah sarji, ngimpi bakal mampu ngukulan dewek. Setan! Pangkeluk saperti si laing geus moal bede diampur sargun. Rasakeun sia kemampuan pedang naga wulung modar sia. Heya! Jurelap cilung. Aji Sutra langsung harita mihlaan maju narajang matakeun pedang naga wulung ngarah kana peuheung lawan. Tapi Guntara diberi kekuatan jeung kemampuan ilmu silat timbah cugul manggung. Kacepetan gerakanana mampu nimbangan kacepetan panarajang anu jadi lawan. Teu kajahuan mesat bedogna harita Guntara bari kakiwar ka gigir terus nakis pedang lawan ku bedogna. Samuk hiuk, wus, hiuk, wutang. Jarijeug. Aji Sutra ngajarijeug mundur ka tukang balukar bantrok napakarang. Sedengkeun Guntara tetap mancuh dina tangtunganana. Aji Sutra gancang mancukeun di tangtunganana bari langsung ngawangun di pasangan. Guntara musrikeun paneuteup da kana jilawan bi terus nyarita di barung jeung seuri. Ilaing sakuluna ngarti sarji. Jurus pedang naga wulung bisa
ampuh mun digunakeun sacara pasangan. Hartina mun ilaing maju babarengan jeung sikirana. Jurus pedang naga bulung memang bakal ampuh. Tapi ayeuna mah kayaan jadi pincang Sarji euy. Sabab ilaingan saukur sorangan Sarji. Jadi bentong kaget mun ilaing dina akhirna kudu narima kana kanyataan. Ajal binasa kulengan dewek sasarji. Anu matak ayeuna katrukeun sagabeh kamampuan silaing de Sarji. Cada sagula ajar, montong loba bacot bodas ya. Jurela cilung Aji Sutra harita miheulaan di majuna rajang. Dina ngalakukeun panarajangna jadi leuwih garang. Sabab hayang buru-buru bisa ngabinasakeun anu jadi lawan. Tapi kayaan Guntara anu geus dibari kakuatan jeung kamampuan ilmu silat anu hebat ti mah cugul manggung. Harita lain bae mampu ngabendung nakis satiap sabetan jeung samaran pedang lawan. Tapi Guntara bisa ngalakukeun panarajang balesan anu tata gerak ilmu silatna kawilang aneh. Gerakan anu dilakukeun ku Guntara loba gerakan anu ngandung gerak tipu. Saperti kajadian harita waktu Guntara malas narajang, harita bedogna anu nyalebet kana dadana bisa ditakis ku Aji Sutra. Tapi tajongan suku katuhu Guntara anu ngahantem kana iga burungna geus teu bisa disingkahan. Cerak. Hiuk kiluk satang. Hiuk tidak. Aji Sutra ngagerunahan ka nyeri bari ngadalig deug mundur ka tukang. Guntara mancukeun tangtunganana. Sedengkeun Aji Sutra bari mancukeun tangtunganana harita ngagerudeung ngomong sorangan. Nyata kakuatan ajen kamampuan ilmu silat si Guntara beda jauh jeung dina kaayaan anu sawajarna ieu si Wawalak. Aing kudu leuwih hati-hati mun kaya kieu mah ieu. Kalah kumaha oge? Aing anu kudu bisa melenang si Guntara. Pilaku aing kudu binasa ku si Guntara. Wah jadi tunai. Aing mah jadi merenan. Aing mah jadi merenan kawin jeung si Mumun teh. Aduh. Mangkaling keur meujeuna ogil si Mumun. Haram cada si Guntara geus ngaganggu kana kasenang aing si setan teh yeuh. Tajongan dewe kana iga purung eta mangrupa hiji bukti sasarji. Kakuatan jeung kamampuan ilmu silat imbah cugul manggung. Moal mampu diimbangan ku ilaing Sarji. Jadi mending kene pasrah we ceuk dewek mah Sarji. Sabab moal aya hartina deureuh. Sanajan ngurasa sakabeh kamampuan ilmu silat jurus pedang naga bulung, sabab kangaranan eta jurus teu digunakeun ku cara pasangan bakal leungit kamampuanana. Percaya ka dewek. Aji Sutra ngarahuh dina jero hatena. Manehna memang bisa ngabenerkeun kana caitana Guntara. Sabab memang geus jadi katangtuan kaampuhan jurus pedang naga bulung teh kudu digunakeun ku pasangan. Saperti dina poe-poe anu katukang dina mangsana makalangan satiap tarung ayunan lawan teh babarengan jeung Kirana. Tapi pikeun Aji Sutra memang geus aya di pilihan anu sejen. Pikeun ngimbangan anu jadi lawan iwati kudu ngagunakeun jurus pedang naga wulung bari ngawangun di pasangan sarta musirkeun panetepna kana jadi lawan Aji Sutra harita nyarita. Si laing geus teguh loba ngumal caitaan Guntara sia kurang ajar. Sanajan bener si laing diberi kamampuan, kakuatan timang keluk anu ngaran si jugul manggung keur dewek moal kudu sentar sia. Urang terus jeung tarungna sia kurang ajar. Memang kudu diteruskeun Sarji. Ayeuna mah giliran dewek geus anu bakal maju darajang. Tanah ieu panajang dewek. Jurewat. Cilung. Guntara harita miheulaan maju darajang bari metakeun bedogna. Aji Sutra sakuatan naga harita ngimbangan panarajang anu jadi lawan. Satiap sabetan jeung samaran bedog lawan ditakis ku pedang naga wulung. Aya anu mata kaget keur Aji Sutra sabab geus sabaraha kali bedog Guntara bantok jeung pedang naga wulung anu digunakeun ku Aji Sutra. Tapi bedog Guntara teu potong-potong
Padahal ku ijiran Aji Sutra mah pakarang anu sakuma ampuhna mun geus tilu kali bantrok bisa dipastikeun bakal potong jadi dua bagian. Jina hiji kasempetan anu hade waktu Aji Sutra nakis sabetan bedug guntara harita pedang naga bulung ngoleweng ka gigir eta kayaan mangrupa kasempetan anu hade pikeun guntara ngasupkeun panarajang deungeun kencana anu ngagempur dadalawan. Hiuk, hutang, koreweng, hiuk, jebrot, kes. Aji Sutra ngegeronahan kenyeri, bari ngebangkiung menur katukang. Samembe bisa mancu gentang tunganana harita guntara geus ngakintak luncat cu setepus ku panarjang susulan. Bedugna nyabat karah beheng anu jelawan. Dalik deuk, kula jeleng. Dina kayaan keur ngadalik deuk terus datang panarajang susulan ti anu jadi lawan. Puguh we Aji Sutan pikeun ka ti babaran ting nyobaan nyingkahan bari ngagunakeun pedang naga bulung dipake nakis bedog lawan. Tapi Aji Sutra kacele sabab gerak panarajang haita bantruk jeung waktos naseueun.